Motor acan wae di setoran. Yang duit ka mana nya? Oh nya, ini bulan puasa nya. Sugan wae anu sedekah. Banyak atuh uang mah ama. Kamu don't worry. Tong hari uang atuh sama ama. Ha, mau jadi pacar ama katanya. Tenang. Kela kela. Asa kenal euy. Gampang. Iya dong Jayang. Mang Jek. Kalem aja, Jek. Sayang. Atuh kamu teman cerewet banget atuh. Ngabong bibirnya dua air kelapa. Jek. Iya. Mang. Kita nanti ya, rencanain kita book baru aja. Hah? Sama siapa? Sendiri aja. Mau sih teh. Tidak ada kesopanan pisan. Ih, itu tadi Mang Jek digeroan. Mang Jek itu sopan. Eh, mana itu sopan? Kan tahu aing teh lagi nelpon sama yayang aku. Sia main rebut aja. Aya naon? Dia ke teh hape. Anjir, mecetan segala. Ada apa ini? Si aya naon, aya naon. Gini Mang Jek. Kan setoran motor teh sakedeun deui. Kan Mang Jek mah geus boga mobil. Sedekah atuh Mang Jek, keur tambahan. Oh, ngeunah aja sih ya. Motor-motor maneh nah minta tambahan setoran ke aing. Ih. Mang Jek teh apa? Sedekah di bulan puasa teh hade. Ari Mang Jek arek asup neraka teh, insyaallah ku abi doakeun. Didoakeun naon sih teh? Didoakeun aing asup neraka? Lain. Pas sedekah di bulan puasa teh halus Mang Jek. Jadi Mang Jek arek asup neraka teh terjadi. Didoakeun ku abi. Oh, gitu. Benar teh? Benar atuh Mang Jek. Kumaha sih Mang Jek? Sedekah dong. Emang kamu butuh seberapa kodrat? 5 juta? 2 juta? 3 juta? Geus, gocap pelahnya. Ya, kuaing disedekahan maneh. Gocap. Gocap. Kurangna gopeun Mang Jek. Siapa? Main kerobok wae. Cina tuh hayang dia gocap. Enggak apa-apa Mang Jek. Lebih baik gocap daripada enggak sama sekali. Yaudah Mang Jek, atur nuhun. Kekula. Aya naon deui Mang Jek? Suntangan heula, tuh suntangan. Suntangan. Sing lila tuh suntanganna, bulak-balik sih teh bulak-balik. Elah, gocap kudu suntangan bulak-balik deh. Siap, ngomong naon? Kumaha euy? Urang mah can kabeli baju bedug euy. Dinya geus meuli can. Acan. Ah, ieu baju dulang. Baju dulang mah nya baju delag sleting bedel kieu. Naon? Urang mah sleting bedel. Tah, ente beteung tah bedel. Tuh si Kodrat juga nuker bunga gitu mama wa duit. Geran. Kat. Ada sagedeung. Enak. Gaya dinya bakal duit di mana eta euy? Mau tahu ya? Apa mau tahu banget? Kayak pisan sih. Kisah eta. Ade mane ladang ngajual nu teu parugu. Suuzon. Bagi-bagi atuh Drat aya rejeki teh. Ah, ku urang enak dibere nyaho nya. Urang menang duit ti Mang Jek. Menang sedekah ti Mang Jek. Mang Jek mah pelit, boro-boro mere ka batu. Dibere nyaho teu percaya. Asli maneh teu ngabohong. Bener atuh, mah nyebulan puasa ngabohong ka maneh. Hei, kumaha? Geus si urang teang, sugan we bener atuh. Ayo ah. Ayo.
kanu sedekah we pahayang ayah. Ya udah tuh beb, sayang. Hah? Eta suara lalaki saha? Hah? Benar, eta serius adik kamu. Takutnya kan trauma tuh dah. Pernah pacaran ngaku-ngaku randa. Ternyata boga salaki. Ah, udah beak mobil 5. Ternyata boga salaki. Ya. Ini rewel sih kamu abong biwirna dua. Nanti sebentar lagi sama jemput pakai mobil. Iya. Malam aja. Iya sayang. Iya sayang. Santai aja. Sebentar. Malam aja. Iya nanti sebentar. Down atuh. Iya nanti sayang. Bentar ini. Aduh ini ada cacing cau ngumpul ini. Ada naon atuh mana teh? Lain Mang Jek, Kodrat kan menang sedekah ti Mang Jek, hayang atuh arurang ge. Wah. Urang mah sedekah lagi tadi ngasa urang si Kodrat tungkul. Wah. Ada ini kan ini. Hei Mang Jek, aya nu ngadoakeun leuwih loba mah, leuwih berkah. Tah, apal teh berkah Mang Jek? Apal atuh? Tah sih ieu awakna berkah tah. Urang mah bekah Mang Jek, lain berkah. Heeh, nya. Mane mah bekah lain berkah. Burulah Mang Jek, geura sedekah ka urang-urang. Kelamun Mang Jek sedekah mah, doakeun panjang umur, loba rezeki, jeung loba pamajikan. Amin. Anjir. Aing didoakeun loba pamajikan mah atuh. Eleh euy. Ya ku aing sedekah lah. Ya, mane tah gocap. Ya, mane gocap. Taneo. Naon maneh? Teu haroleng kitu. Tayang. Kan ngareng sedekah mah saikhlas teh. Tayang mah bebek aing cokot deui. Tos ah, atuh rong Mang Jek. Aya wae aing mah gara-gara si Kodrat, sedekah ka si Kodrat di beja-beja deui. Jadi kadea deui ngalontrog. Ah, semarunang jika anak ini. Kumaha, bener kan? Bener, 50 ribu. Sekarang yang menang gocap. Si kurang ini. Kurang majong, menang patrehong. Menurut IKT, sarwa orang ke 4.000 tinggal. Ya enggak satu, syukuri dong. Halo, Neng Ari kamu di mana? Iya ini lagi di jalan. Ih cepetin, ini udah nungguin di parkiran. Iya bentar, ini bentar lagi nyampe. Iya cepetin. Cantiknya. Ah, ini udah sampai. Hari kamu teh mani lama. Udah, ayo berangkat. Ih, bentar dulu. Apalagi hari kamu? Bentar, Aa, uangnya udah ada belum? Kan aku minta tambahan buat bayar uang kosan. Aduh, emang Aa pernah janji mau bantuin gitu? Ih, kan iya, Aa ngejanjiin waktu pas kemarin Aa kan bilang. Aing, barang duitnya tadi disedekahkan ke barudak. Baik cepetan deh ya nama. Oh, bentar ya Neng. Mau lagi dulu ke tetangga deket dah. Itu mau janji bayar sekarang. Ih, ya sok atuh Aa. Gimana sih? Ya, tunggu bentar ya. Barang tadi geus disedekahkan ke barudak. Di marananya barudak anjir. Itu baru dakna gara-gara maraneh sih ya
aing jadi poho ka si Bebeb. Eh, eta mana?